pamitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh donging enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng para mitra sadaya karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka-23. Kaum dangu, dongeng parantos dugi kanalika Nyirukmini harita teh laporan tanapi wawartos kanu janten Ibu Ramana perkawis kalakuan nu jadi salakina nyata Jang Pardi. Midamel padamelan anu henteu umjeung batur teu uni we para mitra. Nyata midamel hiji padamelan rucah sareng anu janten adina, ade sakandung Nya Aminah. Ya para wargi sadaya dilaporkan ke kunyi Rukmini kanu jadi bapana nafsu pikeun Mang Darta luar biasa nafsuna. Atuh ngadenge caritaan tilu jadi anakna kitu, ngadenge kalakuan minantu na kitu para wargi. Rek teu nafsu kumaha atuh mitoha ngadenge minantu kitu patut mangga urang teraskeun lahan cadongeng nu judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati karangan Watatang dina bagian ka-23. Harita Mang Darta nyarita. Kurang ajar temenannya da manusia. Nu asih dipulang sengit. Nulungan anjing kadempet aing mah. Kudu kumaha aing bikanya anak. Kudu kumaha aing nulungna. Tega bleng usaha ku aing dimodalan. Dibelaan aing ke bleng tanah segede batok. Dijual dipake ngamodalan si wawelak. Anak aing dibelaan nyatu jeung uyah ku hayang-hayang neboga imah. Tapi akhirna kieu nincak hulu ka aing. Paing ka nincak paribasa uyah matara teh kaluhur teng manuk teng anak maraku kunjungan. Bubuyutna jahat, anakna ge jahat. Rasakeun sia Pardi dicacag sia ku aing sakalian jeung buyut-buyutna sia kabeh diberesan sia ku aing. Mang Darta lain dikira amarahna meninga kidir. Korejat nangtung nyokot bedog tina palang dada ngan hadena nyirupin rikat newak lingin Mang Darta bapana. Abah, sing emut abah. Abah sing emut. Ulang waka ngajurung nafsu ngumara amarah abah. Uyos abdi manu baris tanggung jawabna. Abah malingi-lingi lah abah. Kedah emut kana papagon agama kapan saur abah kumaha masihan atikan ka abdi. Kasebat jalmi mah teu dibenangkeun maragatkeun nyawa jalmi deui. Tong bujeng kitu abah, kapan saur abah nyebatkeun palai maot oge teu kenging. Jeranu kagungan nyawa nu wenang nyabut nyawa manging Allah. An mawi tos sabar heula abah. Kan tenang numutkeun nafsu mah. Sanos abdi ge sami komo abdi kasebat istrina kalayani ngali pasian kieu. Sareng tadi abdi noong tina bilik lalangit nu carang. Bari nya nyepeng bedog paragi ngalasulu. Da abdi ge upami kirang-kirang nakiat nahan nafsu mah bari. Nanti emut kana atikan ti abah serang ti karuhun. Buatan di oge buana natos diberesan ku abdi abah. Ula-ula dicacak di walang-walang, disiksik di kunyit-kunyit.
Nyi Rukmini ngawawadian kanu jadi bapak. Geus aya caritaan kitu mah amarah Mang Darta lempes kalawan terus ngucapkeun istighfar meunang dua kali bari ngusap beungeut. Cag bedogna dituna deui dina luhur palang dada terus diuk deui kitu ge siga nu ramoh poe. Sedeng dioya harita nginghak bae ceurik bari hate ngarasa teuhna. Ngarasa mang panaskeun mang cuakeun kana kalakuan nu jadi minantu. Pok harita Nyi Rukmini nyaritaan kanu jadi indung. Tos emak, tong dianggo alit mana emak? Tong dianggo nangis, bios kuma abdi we emak. Jalan abdi anu gaduhakna, kanggo masihan kaputusan kanu jadi salaki. Urang sangakeun we kanu musik malikeun ayeuna. Margi tadi ge Gusti Allah Maha Uninga. Maha Wijaksana, Maha Ningali kalayan moal cuet kanu hideung moal ponteng kanu koning. Gusti Allah moal nanggung ngati nog ti bongkokna. Tangtos Gusti Allah mama. Sipatna kitu mah welas tur asih. Tos mah tong dianggo alit mana? Pokna atuh geus kitu mah kakarabi oya repeh nu teu kungsi samemanitan guru taksi semul datang. Gek niuk hareupeun Mang Darta nu keur ngajeleng ngajelenggut epok Nyi Rukmini miheula ananya. Kumaha sabeul geus dicaritakeun ka si Asuna? Nyi Rukmini neuteup. Geus, adieu nyarita mah rek hayeuh heula cenah rek cai. Tema si semua rada merenggut taksiran milumang tenginah ke. Tadi kuilaing tiga gedor atau si anjing nages keluar. Mang Darta nanyakin bari ngareret kasih sebut. Ini senda si ceruk mining alios deh hulut setengah jam. Kuling bubun tenan bari kekedrokan abando. Tegung si lila manis nak keluar gitu. Dicaritakan kumaha kuilaing. Suni caritakan kita amanat di ceruk mini kuru kalah dia. Ayah badan ini kena suar mang reka jual tanah kena ambihan pemodalan keju. Kumajang sesuai walakna kis dibejakan gitu kui lain. Nanti kukumah hanya butkan nyawa cina reka cahaya lah cina keju. Dibejakan di titah kuaca ka dia. Pukuhnya dibejakan keju. Tema cek sistema si sebul. Ker kitu berai panto muka. Ana direret sakusarerea horeng pardi jengi Aminah Adina daratang. Harga ini kita sebuah ayah di dia. Disangka batului balik. Pardi teka ciri-ciri natu semoga lampah goreng we terus diu. Nyi Aminah diuk nareneng jeng Nyi Rukmini. Nyajang duwe kaji majukang sebuah goreng laporan ke lunitah nak itu. Tema si sebul aribi oya hari tangga leos kadapur sigan umung nying harupan. Harinya ikus lila balik. Pardi nanya ka Nyi Rukmini. Tadi kepada lohor abdi magis di dia ngante buru-buru ka imah. Dia teh di jalan ningali anjing meni sadua-dua gancang weka dia deui dari katama-tama abang ngagegero rek aya bada mikeuneun nyabi parang aya mang sebul ka dieu kalawan dititah nyusulan Kang Pardi sababna mah gila we neuleu anjing babakuna mah gila neuleu bangusna tema Nyi Rukmini basa-basana ku ayeuna teu adab kalawan nyebutkeun ningali anjing sagala padahal nyiniran Kang Pardi salakina jeung ka adi beuteungna sajabati kitu teu mere budi. Dupi eta maksud naon atuh bah? Pardi nanyakeun ka Mang Darta kalawan ngareret. Apa kue kalinya nyai caritakeun? Ari abah mah nyaritakeunna lebih sing cerita tarajong bakunya mah. Mang Darta terus ngabalieur. Aya naon atuh nyai? Pardi ngareret nanyakeun ka Nyi Rukmini. Nyata kieu Kang pangna abdi ngajurung Mang Sebul teh ditah ngangkir Akang ka dieu teh nya. Maksudna marek aya tanyakeuneun ka diri Akang. Tapi abdi yakin kalawan percaya ka Akang nu tangtu pertanyaan abdi baris dijawab secara jujur. Nu hartina henteu linyok, henteu bohong, henteu dinding kelir di sinang siloka. Komo kitu Akang bisana. Biasana naon teh tara linyok, tara bohong, biasana oge. Tara miceun semu anu ngandung rusiah di jero batin. Oge abdi rek nyarita anu sajujur-jujurna, moal rek dikurangan, moal rek dileuwihan. Komo jejeunan masok sieun jadi doraka. Ari Akang tadi basa balik tas dagang. Naon teh jalan ka mana ka imah? Nyi Rukmini mungaran tumanya. Jalan ti hareup sabarita panto teu dikunci. Disangka ku Akang mah nyai teh di sawah keneh jeung emak ari kitu. Sanggeus Akang ngunggah ka imah panto hareup dikunci henteu? Dikunci samalah kuncina ge dituna di leuhur bupet. Nya dikunci sora teh bisi nyai balik burit ngabantu mah heula. Kajaba ti kitu bisi aya jalma nu jahat arungah. Jadi benernya Akang ku Akang dikunci ti jero. Nyi Rukmini neuteup seukeut. Nya, temal Pardi pono. Sanggeus Akang ngoncikeun panto terus ka mana? Teu ka mana-mana di imah we.
kung si asup ka kamar. Puguh we sabawa kamar disalin. Jeng saha asup kamarna? Nyi Rukmini terus nyesedak tumanya. Ah, kang we sorangan ari kitu kumaha? Pardi geus mimiti budina beda semu beureum. Nu bener Kang Pardi. Sing jujur mere jawaban sabab Kang Pardi lain bolon merodek hulu. Lain bolon kamari sore teu pantes pantar Kang Pardi boga didikan gede bohong. Gede bohong naon ari Nyai? Pardi rada kerung halisna nyingsat. Pura-pura nu jujur, pura-pura nu boga iman, pura-pura nu hade kalakuan tapi tabeat anjeun leuwih ti begu, leuwih ti asu saruana jeung adi anjeun samodaya cilu jeung rehak. Lanceuk anjing adi asu. Rup mimiti ngebrehkeun nafsu. Beungeut semu keuneuk lir beusi atah beuleum sedeng Mang Darta duluk dilak di barung huntu kekerot bangun anu gemes naker. Oi, oi. Kunaon ari Nyai? Kata lanjuran teuing make nyebutkeun akang anjing adi akang asu sagala. Teu salah naon? Teu salah omongan Nyai teh. Salah naon ari akang? Boga lampah naon ari akang? Pardi siga nu heueuh nemongkeun kajujuran teu boga lampah goreng. Montong make nanyakeun kunaon sagala ka batur, tanya heula batin sorangan. Ngalampahkeun naon anjeun jeung nu jadi adi sakandung di kamar? Yeuh si Rukmini lain jelema nu kuceuleuk. Lain jelema nu lolong bonconong, lain jelema nu teu boga perasaan atawa teu boga rasa curiga. Sabenerna si Rukmini tadi balik ka imah barang nyurungkeun panto hareup ageuh. Aya nu ngoncikeun ti jero, tidinya korejat ka pipir, jalan ka dapur. Kabeneran panto nu di dapur muka, barang unggah ka imah ngadenge sora. Anu kekeresekan di kamar jeung kadenge sora ranyang rerekotan. Kulantaran ngerasa curiga sok sieun aya jelema jahat di jero kamar. Sieun aya anjing asup ka kamar gancangna carita. Naik kapara jalan ti dapur. Barang ditoong tina bilik lalangit nu carang. Holeng nyawe di jero kamar teh anjing anu keur ngalampah ke jahat. Teu surup teu payus kasebut manusa adi lanceuk sakandung boga lampah teu beda ti sato najis. Tah saksina malah manehna ge ningali ti para kalawan sidikeun pisan. Teu sangka anjing boga kalakuan kitu Pardi. Aminah. Sia teh asu atawa begu? Tegableg pucus sia, tegableg rasa rumasa. Sakitu taun aing mikanya kasia sarua jeung ngakalanceuk ka adi ku aing dipikadeudeuh di dama-dama teu gableg pakasaban mah ku bapa aing di modalan akhirna lincakan paribasa nulungan anjing ka dempet nu asih dipulang sengit. Ya Pardi aina mah kieu rumasa teu rumasa terserah ku macek batin maneh sabab Gusti Allah Maha Uninga Maha ningali ka umatna nu boga hamal hade jeung amal goreng. Beral poe ieu, jam ieu, menit ieu, anjeun jeung nu jadi adi montong ngajarodog di mah aing. Nyingkah ka ditu. Anjing belang anjing hideung deuleu. Cenah eta maneh teu kungsi meresan aing teu naon. Aing sanggup tur kabedag meuli surat talak. Sok geura bejakeun ka bubuyut sia si Aminah. Ditunung sia ku aing kitu. Kalawan ku aing ditunggu kadatangan ngaran si Sastra, si Jurik Jarian, si Sasmita, jor geura mantog sia. Pakaian meunang meuli aing sacewir tong digubug. Rek digubug mah pakaian sia bawa ti imah. Sok taruh di sia. Montong ditunggukeun aing. Ngararajet waruga sia. Asu sia. Dikada aing teu untupan ngararajet nu kitu patut. Sanajan aing kasebut jiwa awewe ge wani deuleu. Tong boroning aduh hareupan jeung awewe model sia, sanajan jeung bapa sia. Si ganggarangan ku aing dihareupan deuleu. Nyi Rukmini para mitra sadaya. Bener-bener nafsu. Luar biasa nafsuna meninggal kidir. Sedang Pardi teu ngomong deui taksiran rumasa boga kalakuan goreng jeung nu jadi adi sakandung ngan korejat we banang tung kitu deui Nyi Aminah adina bari nginghak ceuri. Montong jebleh si asu begu leuwih ijid neuleuna ge aing sok buru-buru sia ka imah heula cokotan pakaian nu sia bae. Pokna deui bari ngajongklokeun awak Nyi Aminah para mitra sadaya harita teh ngaso heula ngaso pantes para mitra. Nyi Rukmini nyarita kitu ge pantes atuh katingali kieu atuh teu nginjeum ceuri teu nginjeum mata ningali jadi salaki kalakuanana nirca ngalampahkeun lampah goreng jeung nu jadi adi ka adina keneh adi sakandungna salaki atuh adi beuteung Nyi Rukmini kitu atuh pasti we nafsuna oge para wargi mah ngaso heula ngaso. Thank you.
Sora sadaya harita Mang Darta ge tuluy nyarita. Pardi bejakeun ka Bapak Sia. Kadieu kitu jeung dewek. Lamunnya Bapak Sia kasebut jago, ayo jeung aing urang paheula-heula guyang geuti dulu. Mang Darta saolah-olah nangtang pasasmita bapana Pardi. Tapi harita Pardi teu ngareret-reret acan terus turun jeung adina kalawan dituturkeun ku Nyi Rukmini jeung si Sebul. Sadatangna ka imah Nyi Rukmini ngabalang-balangkeun pakaian Pardi jeung Nyi Aminah. Tajalian pakaian nu dibawa tadi ti sarakanana. Samalah harita sapre disasaak ku Nyi Rukmini tuluy diduruk di buruan. Sabab ku teu suka sukana boga tempat sare dipake milampah goreng. Kasarna dipake jinah antara adi jeung lanceuk sakandung. Ari si Sebul harita gawena ngajega wae bari neuteup ka Nyi Aminah. Nukeur ngawadahan pakaian kana jingjingan lama. Geus kitu mah teu mikirkeun geus magrib teu mikirkeun langit angkeup pinukupi hujan anu ngadingding sakuriling bungking ngang jerut teh Pardi para mitra jeung Nyi Aminah. Adina kacerot Nyi Rukmini nyiduha Nyi Aminah keuna kana tonggongna. Tapi sanajan bari jeung kitu tong boroning Nyi Aminah sanajan Pardi ge teu wani ngareret-reret acan. Terus ngabeng bios init nu maksud jeung tujuanna rek balik kana jadi kolot. Kebrug panto hareup digebrugkeun ku Nyi Rukmini di barung ku Budi Baketut Haseum. Astagfirullahalazim. Nya anyar kan Sebul. Asa jauh tina ukuran angang tina gamaran baris kieu jadina lalakon rumah tangga euceu. Teu sangka satungtung buu kaayaan jeung kabela euceu kana jadi salaki. Tina sakitu taun kontan jadi cupar. Eueuh bedana samodel halodo sataun hujana lantis ku hujan sapoe. Paingan harita basa urang jarah teh ka Gunung Cikuray. Aya wangsit atawa amanat ti karamat di dinya nyebutkeun. Sing kade cenah. Kade-kade bakal aya gogoda si horeng bukti kalawan nyata kieu buktina. Tapi alhamdulillah nganuhunkeun ka Gusti Nu Maha Suci. Euceu dibere katabahan, dibere kakuatan merangan pangajak setan. Da tadi ge masyaallah. Waktu euceu ngintip ti para kadeuleukeur kararitu. Duh Gusti Nu Maha Agung sigana. Tadi ge euceu narohkeun milih kana jaya jeung apes kana hirup jeung pae. Samalah pasti anu dicacag di walang-walang ku euceu harita. Ngan duka saha-sahana mah. Sabab waktu euceu naik ka para teh meuri mawa bedong. Kawasna lain ayeuna di ayeuna bae si wawalak teh gableg lampah kitu. Gableg lampah samodaya sato najis, samodaya asu atawa anjing. Nyaan tadi mah euceu teh meuni asa teu puguh deudeuleuan. Bumi alam asa poek mongkleng buta rata. Nyi Rukmini teu weleh ngucapkeun istighfar bari teu poho ngucapkeun asmana Allah. Jadi dia ceuk lah. Nu maca kudang kudu ngarti oge kitu. Kudu percaya si pajing manusia mah tadi ge cara anger ngancik dina harkat atawa darajat. Teu anger cicing dina bener atuh teng. Teu ngancik wae cicing dina kajujuran, satungtung kumelip keneh di alam pemelangan kitu. Satungtung keneh dipaparin rasa pangawasa jeung renghap ku Allah Subhanahu wa taala. Sok aya pinangi jeung dodoja atawa gogoda. Sok teu weleh panggih wae jeung hiji ujian. Ujian hirup teu weleh aya wae kasalahan jeung kahilapanana. Ceuk basa sapopoe teh malah jelema sokeuna ku sifat awa gingsir. Nu matak payus pantes tur wajib. Lamun urang ngakukeun umat Allah bari ngabogaan jadi dasar agama. Ulah poho ngucapkeun istighfar. Netelakeun urang eling kana musik malikeun diri urang kitu. Netelakeun urang wani ngayonan pangajak atawa panggoda ida jalat natuloh. Sabab setan jema atuh ngagunana teh pilih bulu atuh ceuk. Nu hartina mah teu manyang ka jelema pangga, teu manyang kana kacacah kuricakan. Teu manyang ka jelema rara barang sak sanajan kana beunghar loba dunya ge. Teu weleh dideukeutan we, teu weleh digoda ku setan mah. Sabab setan teh geus jadi pagawean tukang ngagoda ka manusia kitu. Sakan manusia nukang nonggong kana maha kawasa. Sangkan manusia tiga berus kena jurang neraka. Ada manusia geus beunang kagoda ku setan temahna cilaka diri. Kumari setan? Nyamoa. Si setan mah surah seuri we meringeuna. Ieuh, pasti we kitu. Kacida bakal boga batur manehna teh. Kuring mah ieu keneh ceuk kana lalaguan kakawihan jenatna nu jadi bab aki baheula. Bokna teh kieu ceuk. Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam. Dharma wawayangan baik raga taya pengawasa. Namun kasasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung badan nu katempuhan. Tak itu? Aiku kuritanya mah. Si horeng ayah hartina atau si loka pikirin ga urang sereria. Tahina kuring rek amanat kasih cu.
Tapi kita juga hampur awe je lain ngawawa dian atau wali nincak kena paribasa ngawara kongajai kamari gitu. Pit ngenek-ngenek pasir jog-jog nerebuah loa tu. Mungkin dibandingkan mah abdi deh nyarita kerja deh. Ngenjemah ngelingan sebab kesebut manusia je jeng manusia wajib sili elingan. Wajib sili gering, sili caangan tak itu. Pomak di syarat poe ye cece. Masing caring-cing pake kancing, sing caring-cing pake ikat. Bahu geraya di mah, bor ke di panyabaan. Bisa kejadian tu disangka-sangka, babaku nama lah. Sebab kupang rasa kuring pasti, Kang Pardi atau Adina bebeja akan jadi inung babana. Tang tu weh, inung babana mual ngenahun. Babaku nama babana, anak gestengah yang hendek. Pasti weh bakal ngadatangun keributan tak itu. Dah kena pasti atu Kang Pardi atau Adina. Mohon nerang ke ditundung alatan tina boga lampah goreng. Lampah nu ngalangar hukum. Yang kuda syar'eta pasti weh. Manih nate lamur ngadoni atu. Kuda syar'eta pisan oma cek singati aji. Bisi diparengken ayah balitungan tiba panas si Pardi. Nungaran syasmita tea. Tapi gitu ge sakali deui kuring minta dihampura weh lain ngahinakan ka ece jeung Kamang Darca. Sanajan kuring da mau cicingan tangtu baris ngabantu. Satekah pola atau samampuna weh diri kuring gitu cek. Cek si sebul para wargi sadaya panjang lebar. Mere panangan atau nasihat kani Rukmini nuker melenguk tungkul. Ngaso heula ngaso ngaso. Sadaya harita Nyi Rukmini tuluy nyarita nya ku ceuk geus kajudi bul kana pasti bubuyutna bakal ngajakeun balitungan ka teungeuna komo kitu tadi ku eceu disebutkeun supaya dibejakeun ka bapana ari kata-mata mah bapa eceu saolah-olah ku kubuk nang tangkangaran si Sasmita nu tangtu keur eceu moal cicingeun taina kieu bul eceu rek menta karidoan ti anjeun sebab eceu teh awuh dibatur pikeun pakukumaha awuh dipikeun paheuyeuk-heuyeukna leungeun paantay-antay tangan ari lain jeung diri anjeun ku ayana kitu poe isukan urang jarah deui ka Gunung Cikuray nyadi dimaksud ku eceu mah rek aya permohonan agungna kanu maha kawasa jemarna ka karamat
Yen ece tas manghiji kamusibatan, tas menang kehancuran batin kalakuan si Pardi jeng Adina gitu. Nyi Rukmini ngajakan rijara. Ya insya Allah ce, kuningge. Uharangan lelik disebat ke air sehat awak mah gitu. Ilah tu maksudnya ce, rijara deh ce. Si sebuan itu. Pagetowe dina poe Salasa sabab isukan mah ece rek nagihan heula sugan ayang malayar. Dinaun-naun pake gitu lah. Kebenaran pagi itu mah kuring teh boga pagawean naon-naon ce. Atuh sajabana ti kitu wayahna sapeuting dua peuting mah maneh di dieu maturan ece kitu sotena lain ece ngarasa sieun atawa keueung ngan teu boga batur ngobrol. Ari rek ngajak ka batur babatur di baturan ku emak karunya abah eueuh nu ngawulaan. Ari duanana maturan ece kumaha di ditu meuleun eueuh nu tunggu mangkaning abah boga doma satilu-tilu. Jabanu hiji mah geus anakan ari eceu ngenong di ditu di emak kumaha di dieu melang watak wayahna we 2-3 poe mah eceu baturan di dieu insyaallah tu kayak kuring rek bari heula duit kebeja heula kana jadi inung bisi arep-arepeun teh masih sebuah ngorejat nangtung tuluy ngaleos balik heula ari Nyi Rukmini nutupkeun jendela kamar koloyong ka dapur nutupkeun tidak jeung nulakan panto dapur bari nyeungeut lampu tempel dikaitkeun dina tihang. Nincak kabada maghrib di luar wawangunan geus sepi jempling, nukadenge lintang ti soragaang jeung cari cangkas di barung ku sora cihcir ngirilik di pipir imah. Harita Nyi Rukmini ngajentul sorangan di tengah imah nunggu-nunggu si Sebul. Nurek maturan acan jol keneh bae. Heuleut sawatara menit gero di luar sada sora lalaki geus rada kolot, ngagegero Nyi Rukmini bari mawa obor si Horeng Mang Darta. Nyai, Nyai. Kah? Tema Nyi Rukmini korejat nangtung tuluy mukakeun panto. Har geuning abah mangalinge abah. Kalacat Mang Darta unggah bari mareuman obor dituna sisi bilik. Terus kajero kalawan pantona ditutupkeun ku Nyi Rukmini. Abah jadi tidak kumaha nyusulan Nyai ka dieu, kudu ngenong di ditu cenah bising di dieu keung geu batur. Cek Mang Darta. Kumaha tu ngendong di ditu mah abah di dieu melang mangkaning itu angean abdi di kamar teu acan diberesan. Bios daya si Sebul bade maturan di dieu cenah. Maturan abdi mung teu acan ka dieu saurna lewe wartos heula ka ibuna. Rek di baturan ku si Sebul. Syukur we si Sebul rek maturan mah atuh. Satadina lamun eueuh baturan ka dieu di ditu ngendongna pakaian bawa sakalian. Ari si Sebul di dieu mah syukur. Tapi can ka dieu geuning wayah kieu. Saurna bade wartos heula ka ibuna abah. Tema Nyi Rukmini. Ari nyerita kitu ari torojo si Sebul datang mukakeun panto. Tah geuning ka dieu. Cenah ilaing rek maturan si Nyai di dieu euy. Mang Darta ngalieu. Nyamang lah sugan bareng. Eta euceu minta dibaturan cenah kitu. Syukur we rek dibaturan ku ilaing mah euy. Nya jabi mana man si Nyai nita nyusulan supaya ngendong di ditu bisi ngeuweuh batur. Kumaha Nyai tadi basa ka dari jeung si Koblok teh henteu naon-naon? Mang Darta nanyakeun perkara Pardi. Henteu abah malihan pakeanna ge canakna tadi dibalang-balangkeun ku abdi. Jeung pakean si Ungklukna bade lungsur kecerot adina diciduhan ku abdi. Duanana ge teh nu ngareret-reret acan terus we ngabeng bewas ka was bergu. Yeuh. Ngamuk mah gigincir we ku kuring atuh mang lah. Teu kitu duanana ku kuring ditaranyangan terus di abring-abring ku masyarakat di dieu. Sugan disanggan garelo we ku sarerea kitu. Si Sebul ngarongkong dompet bako. Nu Mang Darta ngalaan sarokoeun tuluy udud. Mang Pugu mang eta di teh rada kaliasan ngomong hareupeun da sieun euy. Hareupeun si Bedul teh nya eta bubuyutna ditagdag ku mang. Lah tadi ge bisa ngadenge beja ti si Nyai kitu teh lamun teu dihalangan ku si Nyai mah teuing kumaha jadina. Dewek mah sajututeun rek turun samalah bado geus dilagar ku dewek, dicaca ku dewek mah jadi. Lamun teu dihalangan ku si Nyai mah nongtak leungeun dewek atuh. Nyuari-nyari kula ini. Nya eta kudu sejen bakating ku gemes we jeung nyerina teteh euy. Heuh nu dipake nyerina teh tina perkara dewek ngabela nu jadi minantu. Kurasaan masa kurang kumaha kanya dewek teh kasih Pardi euy. Diboga pakasaban di modalan ku dewek. Dibelana dewek boga tanah satala pokeong dijual dipake ngamodalan si Wawelek. Atuh anak dewek tina bakating ku hayang-hayang na boga imah sorangan. Dibelaan barang ngadahar karuyah ge lain bobohongan atuh. Teu teu kitu songangeun sampe
Ngari ayeuna kieu jadina euy. Boga imah teh lain sesa medah maduh lain teh. Sesa eta euy kentel beujit. Pekeu pikir kuy lain, sanu teu ngarasa nyeri, sanu teu ngarasa gemes. Sabua jeung nincak ulu dewek atuh. Oh, dewek mah nu madak jadi ijinna teh ku eta we ngalampakeun kitu jeung adina sakandung. Jeung deungeun-deungeun mah leuheung mulai nu nyebutkeun kalakuan atawa tabiat kawas anjing. Dalindang ti anjing aduh sato anu sok kitu jeung turunan mah. Ji boro-boro emang kasebut bapana geus sanajan kuring sarua we ngarasa ijin atuh. Komo kuring mah tadi ningali kieu pisan atuh diintip di para mah. Lamunna kongang mah ieu boga tumak sigana wae tadi ditumak ku kuring. Sugan kapanggang we duana kitu. Si Sebul Mahiran milu gemes karena kalakuan Parni nugas milampah jinah jeng adisa kandung. Ngaso heula ngaso ngaso. Sadaya harita para mitra Mang Darta Bunga barang ngadengi si Sebul rek maturan sare didinya. Oh syukur lain rek maturan ngendong mabul. Yu atuh abah rek balik ah bisi mar parbeun babakuna mah. Mang Darta pamitan rek balik ngorejat nangtung bari mesakan dompet bako. Mang atuh abah saurkeun ka emak wios kitu daya ye Sebul ngarancangan di dieu. Oh nya atuh hayu atuh bul. Mangga. Tema si Sebul hari tamang darta nyengetela obor. Di luara parwek eueuh bentang sasiki-siki acan jerut Mang Darta turun terus ngaleos balik. Mang Sebul rek dahar. Yung kali itu rek dahar mah nyokotan ku maneh di dapur lah. Dengan nama dia tetenong ku eceh rek meresan heula pakean aut-autan. Urut tadi ngabudak-budakeun pakean si Bargu. Eh, moal jeur ngap kene lah rek dia ngalempengkeun canggeng kuring lah di dieu. Ya tu anggal aja bul ya, iya ari sarungna mah mawan teh. Nyeruk mini ngasongkeun anggal. Aya sarungna mah lah. Tema Sebul goledag ngedeng dina balik panto. Ari nyeruk mini harita meresan pakaian dina lomari jeung nyeprean kasur sabab sebere nu tadi mah diduruk diburuan. Nyaan teu salah tina timuru si Sebul ku ayana kajadian Pardi jeung Nya Aminah adina milampah serong. Bakal aya buntutna komo kitu Mang Darta kukubuk setengah nantang ka pasasmita. Buktina we isukna Aminah ngadon-ngadoni kanu jadi bapana majarkeun manehna jeung nu jadi lanceukna ditunung ku Nyi Rukmini. Dipitenah majarkeun maling perhiasan jeung duit. Sajabati kitu sakumaha caritaan Nyi Rukmini jeung ti Mang Darta. Dibejakeun malah make ditambahan sagala majarkeun saturunan pasasmita. Di anak tepi ka incu nepi ka buyut bau jang gawareng kabeh oge ditumpes cenah rek ditumpes hiji ge moal wisesakeun atuh puguh we keur mah pasasmita kakara balik tas usaha bari capek keneh kari-kari meunang beja kitu para wargi sadaya
tinu jadi anak tematak aneh semu amarah seuneu amarah ujung-ujung ngagedur. Red pasasmita ngarewet ka Pardi nu keur tungkul. Bener si Pardi. Si Rukmini mitnah maling perhiasan jeung duit. Kasih Aminah kalawan aya suaban kitu di si Cucungi Cidarta. Mohon ama tema Pardi semu kaku. Dah. Karasa ku ilaing si Pardi. Naon pangna dewek baheula nyarek ulah boga pamajikan ka anak Sidarta deuleuh. Si aki-aki congcorang murus manusia eueuh ka jeuh kecedok. Eueuh ka gableg kasaksian jeung kadenge ku sia. Dewek ye nyarita. Nah. Kasaksi jeung kadenge keneh ku dewek yen si laing meunang panghina ti sababaleuk. Kawas nuheuh eta si juri glok-glok bungao ka aing nangtang bari aya ancaman kitu. Dikira aing rek ngacedog nangkep tuur, dikira aing rek miris ku pantar Sidarta nu siga congcorang mulus. Sugan edan si rada goblok da. Kumayua ka aing make kukubuk gede sungut. Kawas nu kableg ilmu satelebu we. Kawas anu sugih ku pangarti beunghar ku pangabisa si wolek teh. Anya kale waktuna kabur beak aing. Aduh rasa daya. Ih, atu paramitra waktosna ka bujeng Seep. Tuwi ka heula duwi ge di heula paramitra kumaha yeuh. Rengkat paripolah napas sasmita. Dina ngoning hartos namah nampi pangdoni. Oh, anandeh nampi laporan tinu jadi anakna. Ngadoni atuh para mitra sadaya. Teu wani anjeunna ngaku kasalahanna mah. Neuh nyeuna tarekah da cenah ceuk paribasana. Basa teu kudu meuli teh cenah kitu para wargi sadaya. Teu kudu meuli nyeun kagorengan bari pisan tanya Aminah jeung Jang Pardi teh mangga para wargi wilujeng kantun bae permios.